Geuningan kieu bahasa sepuh mah. Ujang, Nyai, lamun engke anjeun manggih buah anu buruk, teu kudu diala omat eta buah, teu kudu dipetik eta buah, antep we engke ge bakal murag sorangan. Tah dina kahirupan oge kitu. Di mana aya jalma anu hewa ka urang, aya jalma anu goreng hatena ka urang, busuk hatena ka urang, antep tong dilayanan, antep tong saruana, ulah disanghareupan ku urang. Isuk ning geto ge bakal capeun sorangan, bakal jatuh dengan sendirinya. Maka fokus bikin urang dina kahirupan, sing lempeng ibadah, sing husu ibadah, teangan ilmu anu manfaat, amalkeun ilmu nu aya, urusan batur gewa jeung goreng ka urang mah sanggakeun ka Allah, tong jadi pikiran urang. Jongjon tah urang ngajalani kahirupan lamun urang mah.